Terlupa teristimewa kepada mubalik kondang dai sejuta umat, kenjang simkuring sekaligus musuh simkuring, kanda pernah kakak sebab sepuhan Ki Jamal, jadi letih ke kolot tak kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa 'ashiruhunna bil ma'ruf. Langkung dibayun urang muji ka Gusti Allah anu barantos nganugrahan nikmat karunia utamina nikmat iman Islam. Shalawat salam mugia dilugikeun ka paduka alam baginda Nabi besar Muhammad, para keluarga, para sahabat, para tabi'in, at-tabi'in, mugia urang di akhirat kenging syafaat dilebetkeun ka surga, disarankeun sinaran kangjeng Nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun, para alim ulama, khususnya ta'lim simkuring keluarga besar Al-Hidayah, khusus sahibul walimah, guru kita bersama Abah Kiai Haji Daud beserta seluruh keluarga besar, semoga hajat beliau barokah. Mugia panganten rumah tanggina sakinah mawadah warahmah, dipaparikan turunan anu seueur nu saleh tur salehah. Terlupa teristimewa kepada mubalik kondang dai sejuta umat, kenjang simkuring sekaligus musuh simkuring, kanda pernah kakak sebab sepuhan Ki Jamal, jadi letih ke kolot tak kiainya. Mudah-mudahan Ki Jamal selalu sehat, panjang umur, dipaparinan selalu sehat, pikeun negakeun agama Allah, serta mugia urang nu hadirna urang kenging barokah ti barokahna ieu pasantren, kenging barokah ti barokahna ieu walimah. Putra putri orang mugia ku Allah dijadikan pejuang-pejuang agama Allah subhanahu wa ta'ala. Tukang sound punten, efeknya turun, efek turun, volume naik, triple naik, volume naik, triple naik, sebab dia walimah naik. Mang Satri efek, mual paham urusan mesmel itu. Punten para kiai. Hadirin hadirat rahimakumullah. Patut kita bersyukur bahwa orang masih tiasa nyaksian hiji syariat, di mana di tengah-tengah sebagian masyarakat menikah antara laki-laki dan perempuan sudah mulai dihujat, terutama ku komunitas LGBT. Ya orang matanya horeng belah ditu, Tangerang kaditu, Jakarta kaditu, di kota-kota besar anu goreng geus ngawabah ka lembur aya LGBT, lesbian, gay, biseks dan transgender. Lesbian, awewe, bogoh ke awewe, awewe hayang kawin jeung awewe dek ngadu dompet berkoplok. Aya deui gay kemarin ditangkap ku polisi di sebuah tempat melakukan pesta seks sesama jenis. Kabina-bina ieu kuari naga urang teh, di negara orang maksiat munkarat geus teu bisa dibendung. Ala kadar urang alhamdulillah nyarita saucap dua ucap sakalimat dua kalimat ngagugurkeun kewajiban. Aya LGBT, lesbian,
gay eta lalaki bogoh ka lalaki, hayang kawin lalaki jeung lalaki dek ngadu gantar. Aya deui nu ngaranan bisek, manusia tidak puas menyalurkan nafsu seks ke manusia, akhirnya binatang jadi sasaran, kebo diperkosa. Kebo diperkosa. Hah? Kebo mulia. Mbe di mesmel. Ieu kuari. Bahkan aya di transgender, lalaki teu narima ditakdirkeun ku Allah jadi lalaki, awewe teu narima dijadikeun awewe, salin jenis kelamin. Aya lalaki jadi awewe saha Lucinta Luna. Eta lalaki dah. Dibawa ke Thailand, dioperasi, dipuncit manukna. Nya hondokna ka mana buat? Jadi dijieun lalongkrang ku dokter. Aya nu nanya, eta kira-kira ka haji rasana kumaha? Atuh teu nyaho. Lain cenah kira-kira atuh dikira-kira kieu katoprak nu mantap geunah make bumbu, aya bumbuna naon? Kacang, tah nu nyieun geunah ke kacang. Cicing mah kamu akan buat kacang ya. Maka nuhun ka Allah, masih aya pejuang-pejuang agama anu amar ma'ruf nahi munkar, memperjuangkan syariat walaupun terbata-bata, terputus-putus, banyak halangan, banyak rintangan. Komo situasi ayeuna masya Allah, aya jelema sieun lain ke Allah, waspada perlu tapi sieun mah ulah. Kuari loba jelema anu geser keyakinan Allah nu maha sagala-galana, Allah nu maha sagala-galana, Allah al-muhyi, Allah al-mumit, tapi kuari dipake kasieun, aya nu dipake kasieun daripada Allah, seakan-akan Allah bukan maha dan bukan segala-galanya. Ke pasar pakai masker, naik motor pakai masker, endah we naik motor ke pasar pakai masker, ke mana-mana pakai masker, tapi eta anu salatnya sampai Fatihah teu jelas, teu kadenge ku jadi sorangan kulantaran pakai masker, ngomongna cenah bisi di karpet masjid aya corona. Ai. Sibuk nyiaran masker tasbih mopoho. Masker kutang pamajikan malah kamari dijadikan undang-undang suami istri tidak boleh berhubungan badan kalau mau jaraknya 1 meter. Emang orang sepanjang gantar gitu, geus macem-macem. Boleh suami istri berhubungan badan tapi harus jaga jarak, cos lumpat gitu kan. Macam-macam. Pamajikan teu meunang digojeng ku salaki, aya ku ojek meunang puyeng ka hulu eta kitu. Ngaranna ge undang-undang buatan jelema pasti aya kepentingan maranehanana. Maka nu bener hukum Allah Subhanahu. Jadi sebagai rakyat yang baik, ikuti aturan protokol kesehatan. Ayo kami menurut, cuci tangan teu kudu di kita, kami mosok. Bebersih Islam memang diperintah, tapi jangan sampai berubah keyakinan, geser keyakinan bahwa Allah maha segala-galanya. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah, nempo nu sakola budak ayeuna geus jauh tina bubunanan balajar di sakola daring di imah, social distancing teu meunang rapet-rapet, sampai kuali budak belajarna online. Online-nya orang mah eta mun hiji budak
meuli pulsa sapoe 10.000 jeung meuli kuota jeung paket jeung sakola kali kabeh siswa nu aya di Indonesia dimulai nu kelas terendah sampai perguruan tinggi dihitung lamun sapoe 10.000 maka keuntungan pihak Telkomsel, Indosat dan mereka adalah 545 miliar sapoe untungan. Boh mun nyolakeun sabaraha kali. Tah. Maka sebagai orang yang beriman, apapun yang terjadi situasi kosite fitnah akhir zaman, berbagai macam pendapat berdasarkan ra'yu, tidak berdasarkan Quran hadis, apalagi madan kia. Di saat itu terjadi cakanjeng fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin ar-rasyidin. Cekelan sunnah kaula cakanjeng tuturkan sunnah kaula anu dilanjutkan ku khulafa'ir rasyidin Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Di urang ayeuna muncul kelompok yang memang mendapat dukungan penuh dari rezim ayeuna teh anu anti sahabat Syiah muncul di TV, acara Asyura diliput di TV, debat si Asuni diliput di TV. Kenapa mereka berada tampil di TV? Menang dukungan tinu ayeuna ngajabat. Benar tak? Cak urang memburu alhamdulillah jana berkah zaman ayeuna di Indonesia pangaruh bae boga wakil presiden Kiai mah Jumat aya libur sagala. Jumat teu meunang taraweh ulah aya manehna konser. Ya urang ngadengekeun bae suara wakil yang notabene-nya abah kita bersama hayang ngadengekeun fatwana nu nyieun tenang umat di saat corona jauh muncul duka hiruk duka henteu terjawab. Bener gak? Geus urang memang lah mang urang menyantri bae alhamdulillah ngariung bebas di jamalnya biak berkat Tangerang maka APBD Tangerang biak kepada jalan di jamal manehna sok nyalahkeun gula bae cak manehna Haji Burulik ngacak-ngacak berkat pandeg lah goreng mah berkat Tangerang nyesaku di jamal jauh di bawah samangka di bawah karang-karangga yang ngeuteun hampura teh nyina hampuranya ieu mah itu ngobrol pada urang mah bae gitu leuh berbuat baik untuk bangsa dan negara walaupun kita tidak punya jabatan apa-apa. Ketika Islam dituduh anti Pancasila, tidak punya patriot, tidak punya nasionalis, siapa bilang? Justru Pancasila itu lahir daripada umat Islam, pemikir-pemikir Islam, ulama-ulama Islam. Kalau kita mau bicara secara jujur, orang mau nggak kowe ngamalkan Pancasila di Muludan Pancasila, di Rajaban Pancasila, di Pangaosan Kiaki Pancasila. Pancasila 5 sila 1 ketuhanan yang maha la ilaha illallah. Pancasila 2 kemanusiaan yang adil dan ya Pancasila tuh Masya Allah sangat manusiawi di Amparan, ibu-ibu di Cayan, di Kuehan, bapak-bapak aya cain aya caun aya, ibu kacang aya aya kemanusiaan yang adil dan sanajan sadidin tenang nganggo celana pendek cuk ka pangaosan moal wantuneun nganggo celana pendek sangat beradab. Islam yang mencetuskan Pancasila. 3 persatuan Indonesia bersatu nu ngora nu kolot nini nu peot aki-aki nu kongpet untuk ompong barang lepet
Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan apa dia teh hasil musyawarah saha nu ngaosna perwakilan diwakili ku MC ieu teh hadirin Pancasila. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Adil sosial ulang mau berkah ngariung di mana baik. Ini adalah Pancasila dan ini adalah warisan para aulia, para ulama. Sajawara-jawarana jelema urang, sajegel-degelna urang Banten tetap baik hadirin rahimakumullah karena ajaran para ulama, para aulia telah mendarah daging. Detikakeun anak tasi jawara sapopoe mah teu wau ka kiai, teu wau ka ustad. Barang dek nikahkeun dek nyundatan mah pasti manehna teh soan ngahareum ka eta kiai. Biasa tara make peci jawara. Istilahna nomor genep, pecina nomor 8. Atuh halis eueuh. Katutupan halis di jamaah. Datang ka rokok ge. Assalamualaikum ge. Waalaikumsalam. Halis ka mana? Katutup ge. Ayeuna dia. Ayo darah. Ge darah kiai. Tunggul be lantaran tunggul teuing kopena pan kendor murah ka sayur kopi jawara murah ka sayur teu tuan yang nyokot cakeun pecina diangkat langsung dipakai murah atuh bihun soun bari nyuk kieu we eta nama lagi seri Suganta ingat dosa perih apa eta samara kamata ndeu kurang mana bae jawarana ngariung bae di urang mah alhamdulillahirabbil di ajaran tawasul make memo ngadoa teh lewat asma-asma orang-orang atau sahibul wilayah. Tidak mungkin sampai ke hadirat Allah tanpa melalui gerbang Rasulullah. Tawasul ila hadratin nabiyil mustafa. Dek jawara bangkawara ngariung tawasul. Setelah Rasulullah ada khulafair rasyidin tawasul Abu Bakar, Umar, Utsman. Tawasul kepada Sultanul Awliya Tuan Syabdul Qadir Al-Jilani. Tawasul dengan nama para ulama-ulama. Ini adalah ajaran dan ini pun adalah sebuah doa yang lebih dahsyat daripada tank, daripada senjata, daripada meriam, daripada bedil-bedil Belanda, bedil-bedil Inggris, bedil-bedil Jepang. Baheula lamun urang teu boga doa teu muntang jeung muntayang ka Allah moal kudu merdeka dulur, maka lamun Islam dicap teroris, radikal, tidak nasionalis, tidak ada patriotis, boleh dibelah dada para santri. Yakin ketika perang atau datang para penjajah pada pasca berikutnya sameme polisi jeung abri ge, yakin santri itu bakal tampil panggilan. Amin ya Rabbal. Naon dia orang maut memperjuangkan agama atuh syahid menang atuh mulia. Jadi kuari urang dipaksa untuk melepaskan atribut-atribut yang memang di dalam atribut itu ada sebuah keyakinan. Pakai sarung curigai, pakai kopiah jajar di Kalipo jajar mang nyawa Kalipo di Karawaci mang. Jadi Karawaci teh singkatan, Karawaci teh kampung rawa Cina. Jadi baheula teh rawat teh kan jelema urang ye lantaran peseran ku Cina Cina disebut Karawaci kampung rawa Cina. Memang di Tangerang lembur arane di Jamal. Tuh di Jamal apalin aya pangodokan. Ayo mah aya lembur pasar Kemis ngaranna pangodokan. Lewat saeutik lembur kobet. Laju lempeng ti kobet teh dengelan sia biasa pada terlemburnya. Ibu-ibu teh naik mobil di mana? Naik di Pangodokan turun di kobet. Atuh anggeus kabeh.
pangodokan laju kobet laju delang jadi dikodok dikobet bau ayamnya Masya Allah Karawaci kampung rawat Cina kelarina boga Cina maka disebut lipo eta lama-lama ini punya oeh Masya Allah dulu orang dia nuhun ke Allah alhamdulillah sa ideologi sadayana sok Tangerang TK penabur SMP penabur SMA penabur perguruan tinggi penabur teh penabur teh bukan Kristen tetangga diberi Indomie diberi minyak diberi duit itu bisa komentar itu bisa nanaw ketika kita menyatakan jangan disebut intoleran mereka pun sama satu bangsa, satu negara boleh kita punya Bhinneka Tunggal Ika tapi lamun mana nandek ngancurkan agama lewat sembako tidak kurang cicing baik tapi lamun orang ngomong ditentang dulu orang sorangan maka alhamdulillah mamang santri bibi santri orang masih diberi gugus ya Allah semangat mesantren alhamdulillah ya Rabbi nu pakai kasihan mah gue Yahudi jeung Nasrani lain partai Islam lain organisasi Islam sanajan gede gitu sieun nu pakai kasihan teh urang manggil kopea karunggoni kadang-kadang mancung kalapa kadang-kadang samak nu pae geus naon bae lagi celana pan urang mapaing-paing pakai celana patumuin jero teh kahandap teu kaluhur teu eta nu kitu nu pake kasieun ngelek ambil sorogan bandungan eta nu pake kasieun cerna tiba heula nu wani ka penjajah itu adalah santri yang di dalamnya ada la ilaha illallah emang Belanda datang tadi mau Kristen Kristen Protestan Kristen dibawa ke Belanda Protestan dibawa ke Portugis jadi Portugis ke Belanda ngawariskeun Kristen di negara urang sanajan manehna tetap Bhinneka Tunggal Ika tetap hatena mah hayangeun bangsa Indonesia asup ke agama manehna naudzubillahi min lanjut ieu mah ngobrol we di Jamal ngobrol banyak panganten menggeus kudu di obrolan kajian karena saku urang tapi kan panganten anyar pada jero kamar keur naon bae ge nu di luar mah pikiran kadinya bae kos aya panganten manehna aya ngadok direncangan akrab spesial lah padono gede deuneuh panganapna bro ke kamar tak salah tina neng langsung kumaha nih langsung bukaan baca tak lu di luar wadaw ini mana lah neng nu handap bae langsung wadaw tak lu di luar langsung handap bae tak salah tina teh pas dibuka neng gedenya dan juga beneran babaturan ngadona boneka warna hideung neng buluna hideung no di luar mah pikiran pajar kayak tabah kos panganten nu nyeri untuk teh panganten nyeri untuk Ki Jamal panganten nyeri untuk eta panganten awe ngajuak-juakan neng mah teu kuat nyeri hayang dicabut ku ari bae salah kinang ke bae dicabut na isukan nu di luar makanya we di luar neng mah teu kuat sahabar bae tahan nyeri jok nu di luar segede kumaha atuh karan gontu Pak jak salah kinang teh tadi atuh kakak nyolok make leungeun maksudna begitu dicolok lalu kan jalan aja dia oke tarik udah digoyang-goyang Masya Allah eta nu di luar mangka nu di luar nu ngadengekeun gitu lalaki jeung awewe cek gitu anu awewe coba tinggalna sanajan nu manehna teh ku aing ngajok-jok itu mah karunya anak urang kajian atuh geus boga manehna aku boga manehna jatuh aing itu mah cenah karunya coba dengekeun tah cabut kuari esuk bae atuh kitu ngajejek lawang modal anak di dapur di situ
panganten geus ulah diganti jeung panganten teu perlu dinasihatan tahsilul hasil atuh dua-duana ge ahli ilmu ilmiah ieu mah ngobrol urang ge bener teh seputar corona ieu corona serem sampai aya si tamu ngomong ke Pak Haji nggak takut corona atau biasa aja saya malah lebih takut sama istri daripada sama apalagi Jamal mampura ya itu mungkin ada kesempatan di bobak pukul sekolah saya ada waktu gitu ya makanya mengaji barang mana seorang tiburi bener nejehan gula akhirnya ditejeh di imam itu mau bisa ngelawan bohong dulu bungkus dah salah gitu sebab gula jadi Jamal alhamdulillah dari sasa mak kalau di Jamal jadi kalau kabel dari sasa dia datang ngenah ya awak berangkat baik pak nelfon atuh profesor kayaknya dia meludin bang kering-kering ya lu mama tadi datang kabar harus macet telepon mana di mana di jalan kan baju handphone apa batu saya alhamdulillah datang tadi bunga sebab yakin sim goreng ya dongkap padi itu didaroakeun bakal menang doa bulan menang barokah di urang ieu ya robbal ya robbal padahal cak urang teh kieu pan Pak eta nu naros teh ali waspada mah kudu Pak bari heureui tapi sieun mah Pak Allah tapi virus itu mematikan hakikat doa mautkeun Allah Pak. Kalau seandainya virus itu yang mencabut nyawa, yang mematikan manusia, atuh saya cakap tidak kayak jelema dan seluruh teman-teman saya santri dari dulu Pak sudah parah begitu iya kami santri sapa poe teh Pak bakteri virus yakin di sekeliling santri teh lain hiji lain dua ribuan dahar di nampana di kolong kobong begitu ditarik di betis asak di luar nampan ayat TikTok tai itik jeung tai kotok coba jajal sekali-kali ku ahli medis ku dokter bawa ke tai kotok ke laboratorium cek coba virus apa yang ada di dalam tai kotok eta dina virus sodok tai kotok siram make cai liwet kalinya deui itu kan banyak bakteri paeh ku liwet panas beres dahar bleng ka kolong kobong minum di kastrol lagi di steril tapi karena boga keyakinan anu kuat sehat-sehat saja sampai malam ini kami tidak kenapa-kenapa betul air yang mentah bisa menyebabkan penyakit genggeriheun katanya sampai ke ayeuna sehat baik ku sabab yakin ka Gusti Allah yuk wali lemah keyakinan hadirin rahimakumullah kenapa di dalam takut kepada Allah ketika kita melakukan ibadah masih ada takut kepada selain Allah urang bae lamun keur diajak ngobrol ku anak betupan sungut urang kasinggung tante kasinggung dia naon ngobrol jeung aing make masker goblok dia kolot anak make masker kasinggung urang ngobrol jeung babaturan urang kieu urang kasinggung atuh kira-kira keur ngobrol jeung nu maha kawasa keur ngaharep Allah keur sujud ke Allah keur rukuk ngarep Allah keur maca babacaan anu diparentah ku Gusti Allah keur ngalaksanakeun parentah Allah takut kepada Allah tapi kenapa di dalam takut kita masih ada yang ditakuti selain Allah marah Allah tadi simpuling hadiran nikahkeun naib kan pakai masker baju baca khutbah ayanoinya nah mayuhu wayah nah induhu kaya
gitu kan. Ayah kijaman ayah. Oh, ini ayah yakin bae. Aku terlalu dek maca asmaullah nu sakitu mulyana, dek muji ka Allah anu sakitu agungna masih aya kene nu ditakut Israel Allah. Jangan sampai itu menjalar dan menjamur dalam dada dan keyakinan kita. Tadi ngomongkos kita disebut radikal lah, ngelawan corona lah. Ini yang ngelawan corona daripada ngelawan tahu. Bener gak? Hei. Assalamualaikum. Sebetulnya ada virus yang lebih bahaya daripada corona. Virus jamur, janda muda di bawah umur. Itu obyek mobil. Jadi hadirin kata rokok itu batuk marana dulu. Tanggung jawab Ki Jamal ya. Pokoknya pulang dulu cager dulu aja. Bahwa di jalan, Pak, menguatkan keyakinan pesantren doang. Maka pesantren salah pauh tutup. Bulan Ramadan rame corona di pulang-pulang pesantren modern santri salah maju anteng pe ngaji. Sorogan parep-parep jeung TO social distancing abab ngadu. Bener gak? Bu, hei, tadi kita, ibu yang selamat tak? Yang kasur kita, kudu naik di candung. Aji Bulolin nak ngomong kayak ibu-ibu ya bu, bedakan tau lah. Di Tangerang, ayah lembur ngarana doyong. Eta lembur doyong teh lembur leluhur Abah Uci. Gururan dina hiji waktu ayah pembongkaran kuburan entah apa gitu keperluan jalan ayah hiji kuburan jasadna weuteung awewe kain kapan weuteung jasadna weuteung moal sombong kagum kan manusia ibu mana ieu boga amalan naon ya ibu mah tarang amalan naon sugan maca Quran gitu boga hiji Quran ngahiji teh henteu maca salawat tara biasa bae ibu mah laju amalan naon sih dia menang karumat kamulian berdoa ieu jaya ge ibu mah dicandung ulah maratot mata wih teu mata kapula wih dengan putih kabeh pan kita bisa gitu asal abah rek gilir kan ngorak bajuna disiapkeun jadi dongeng heula teh ieu. Tajulah mun ora gering dikirim obat. Tajulah mun ora asup angin dikerikan. Eta. Oh, masyaallah. Dibilang wajib kudu ke ibu-ibu kana di Tangerang. Lu dicantum ikhlas diberi kemuliaan, jasadna utuh. Ibu daek mining buruk awak kain. Kumbung-bung ya geus lamun urang masantrenkeun anak berarti nyalametkeun anak di akhir zaman dulu fitnah ieu dulu urusan pertikahan kuari kelompok Syiah dengan nikah mut'ahnya sudah terang-terangan maca Quran, maca hadis padahal eta hukum eta tegas terjadi nasih mansuh tapi tetap dicekelan ku Syiah anu nyimpang teh nikah mut'ah, kawin kontrak bahkan melalui hadis mun jaed boga pamajikanna Ki Bakar resepkeun ka pamajikan Ki Jaed teh lantaran Syiah dikontrak pamajikanna 3 poe menang 3 poe bikin deui ka salahina daek ibu kitu daek atuh Syiah kuari loba syahadat nage Syiah mah kieu ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna Aba Bakrin wa Umar wa Utsman wa Aisyah wa Hafsah finnar manehna nekatkeun Abu Bakar Umar Utsman
Aisyah bin Hafsah istri-istri Rasul anu mulia ditekadkan oleh mereka itu adalah penghuni neraka. Nyimpang eta sinah loba kuari loba di mana Tangerang seueur, Serang seueur, Jakarta apalagi grup mereka adalah Ijabi Ikatan Jamaah Ahlul Bait Indonesia dengan kontak Jalaluddin Rahmat. Siapa Jalaluddin Rahmat? Wakil rakyat yang ada di pusat dari Partai PDI Perjuangan, anak buah Nini eta teh. Ayo wajar bae si ajeng komunis wari subur atuh anak buahna ieu. Pancasila untuk diganti Trisila. Trisila untuk diperdi jadi Ekasila. Ketuhanan yang Maha Esa tidak ada, yang ada gotong royong. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah, sanajan urang lain pejabat, sanajan urang teu boga gelar, tapi nasionalisme, patriotisme di dada urang pasti membara, berkobar-kobar karena leluhur kita yang memperjuangkan bangsa dan negara. Bukan Nasrani, bukan Yahudi, bukan Hindu, bukan Katolik. Adapun ada pejuang di luar Islam hanya sedikit sekali yang memperjuangkan agama Allah. Negara Indonesia adalah ahli la ilaha illallah. Guys, ibu-ibu mau masak banyak nyambel honje. Pokoknya mah jadi awewe mau hayang salamat, ibu-ibu kudu jadi awewe anu cengkeh, salaki ngaceng ibu bokeh gitu. Namun ngomong gitu sok batu juga yang balik gitu kan paling cenah eta gitu lamun teu cengkeh teu salamat aya emansipasi awewe mung diatur ku agama kumaca aing cenah ini jelema sarobe boga kahayang kasalaki teu nurut wanita karir sepatuna teh luhur kamu lompang tek tok androkna sakitu jadinya kalau kan wanita karir salaki di mana di mana di bejaan dia perempuan harus taat kepada salaki emansipasi tungtung nama nungaran salaki itu hanya pelengkap hidup bukan dianggap apa yang diperintahkan oleh agama itu adalah jauh daripada hayalan dan bayangan kami hanya sebatas pelengkap hidup awewe nu kos gitu nu jauh tina agama loba ayat dosa eutik tapi insyaallah nu hadir di dieu mah kabeh awewe salehah amin do katempo dina wajahna ge cararaan jahana pun nioninya gitu ali awewe soleh mah katempo salehah mah pokona mah ibu-ibu asal daek ngeun kopi asal daek ka salaki teh ngalayanan beurang jeung peuting kopina caina sanguna insyaallah salat dilakonan puasa dijalankeun taat ka salaki ngajaga kehormatan teu kudu ngalirik naon pintu surga dibuka jeung ibu-ibu amin tuh ibu ngurusan anak capek tuh bapak nama cuek bekannya Masya Allah ibu nu ngandung ibu nu ngalahir jadi tante bo kunaon reneh bae ngomong nyeri airena udah tahu gitu nya atau nyeri airena meresiko gitu kan ibu-ibu mah geus biasa ieu nyarekan anak tapi jero nama horeng kasih sayang ngaca prakasa laki horeng jero nama kasih sayang geus biasa jadi kami ceuing geus biasa geus waktu sabab horeng macan dulur ai awewe teh jeung lalaki ku Allah diberikan kabeh otak kanan otak kiri otak kiri perempuan itu yang di sini adalah saraf-saraf yang memunculkan untuk bicara eta leuwih loba daripada otak laki geus awewe mah ngomongna leuwih ngarocok daripada laki jadi sapoe-sapoe eta mun diteliti bisa sampai 15.000 sampai 20.000 kalimat awewe kurang bisa kurang di mana neng hari sanggup geus asa seberapa mana yang coba berasa sama yang kuali menang pulang kita garis kalau capek mendingan anak isi baju nggak kuat ngepel dari kotok hanya di tengah boleh bulan gawe putih gawean periksa nama kerek wajar sebab otak bicaranya Allah kuatannya juga lebih
Laju ya otak kanan, otak kiri, ieu di aya tulang ngaranna cak ahlina corpus callosum. Ieu orangnya corpus callosum ya, tulang anu aya antara otak kanan dan otak kiri nu awewe teh leuwih tebal daripada laki-laki. Maka sanajan awewe tanagana lemah, fisikna lemah, tapi lantaran corpus callosumna leuwih tebal daripada laki-laki 30%, awewe mah mampu mengerjakan beberapa pekerjaan dalam satu waktu yang bersamaan. Bisa nagawean, hiji pagawean, sababaraha pagawean dina sawaktu anu berbarengan. Leungeun kencang ngais anak, leungeun katuhu ngagoreng lauk, ieu suku ngaguas pe ngopelan mobil. Laju sumut ngacaprak pamer Allah pasti. Maka lamun boga pamajikan sarewet eta kudu nuhun ya Allah, berarti istriku sempurna, lebih sempurna daripada sinetron Korea. Ibu-ibu sarewet sampurna, justru lamun boga pamajikan repeh tilok ngomong, itulah kadang-kadang diam-diam menghanyutkan. Ainu sok carewet mah pasnya jeung sareng dordak berang penting. Anteng bae mah nama di imah. Tapi lamun cicingan, arak diomong saeutik bubuntak. Kadang-kadang manehna teu ngajawab makmun sakeun carekan, paling manehna ngalampiaskeun ngabersihan kamar mandi, nyikat WC. Tak salah jeung heng aya teh WC bersih amat, nang nyikat. Nyikat sa atuh nyikat pula. Eta bersih amat, maka kita gigi nu kakak. Tah, nu cicingan masuk kejem aya kitu. Matak miring carewet bae. Boga pamajikan carewet alhamdulillah. Ibu-ibu jeung bapak-bapak, mun kurang ditempo kemahakuasaan Allah. Dua jenis manusia yang berbeda, laki-laki dan perempuan, diikat oleh ikatan pertikahan. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menguatkan kita dengan tali agama lewat dua saksi, dilangsungkan ijab qabul wali dan calon pengantin laki-laki. Maka kalau karena Allah itu kita pertahankan, maka lillahi yatim wa maka lighairillahi yanhadim. Kalau satu perkara dasarnya karena Allah, akan terus eksis, berjalan, kontinu sepanjang masa. Tapi lamun taya karena Allah, pasti akan kandas di tengah jalan. Nabi Adam jeung Siti Hawa ditikahkeun ku Allah di sorga, dipersatukan di sorga, jenis kelamin yang berbeda, watak yang berbeda, nah hiji karena Allah. Tapi ketika Nabi Adam datang perkara anu sejen selain karena Allah, mendengar bisikan setan, pancak Allah dam, sok di sorga dahar kumaneh. Naon bae wae di sorga dahar kumaneh, bubuahan, kanikmatan, bangunan, sok kumaneh. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Tapi awas ulah deket-deket tangkal kayu ieu nya. Deket ge ulah komo ngadahar buahna. Datang setan ngabisikan ka Adam jeung Hawa, "Dam, nu matak maneh teu meunang ngadahar eta, lamun maneh ngadahar eta maneh bakal kekel di sorga." Didenge setan, geus lain Allah nu didenge, geus teu nurut kana instruksi Allah. Akhirna gara-gara ngadenge ka selain Allah, teu nurut ka Allah, Adam jeung Hawa dipisah. Adam diturunkeun di India, Siti Hawa diturunkeun di Jeddah. Ratusan tahun ceulik hayang diterima ku Allah, tobat hayang ngahiji teu diterima ku Allah. Sehingga malaikat Jibril ngabejakeun atuh nyebut nara Muhammad, tawasul ka Allah dengan nama Muhammad. Pan maneh ge baheula ngahiji nyebut nara Muhammad pas kawina shalawat. Setelah disebut nama Nabi Muhammad, Adam diterima tobatnya, dipersatukan kembali, dipertemukan kembali oleh Allah di padang Arafah, bersatu kembali di Jabal Rahmah. Itu merupakan sebuah pelajaran besar bagi kita. Naon bae ge kudu didasaran kulillahi, kudu nurut ka Gusti. Bo ari ditang make masker sok pake, cuci tangan pake, tapi urang tetep aya nurut mah kudu ka Gusti.
Panurang teh bapak-bapak punten ieu puntennya urang mau bebersih mah atuh pagawean urang rek ngalauduh ngepek-pek Allahumma qal yadayya min ma'asika kul. Kemudian ketemu Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni. Kemudian ngintrik caikan airung Allahumma arihni raihatal jannah wa anta anni radin. Mumbah bagat Allahumma bayyid wajhi binurika yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Dengan kata Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisabai yasira. Dengan kata Allahumma la tu'tini kitabi bishimali aw min wara'i dhahri musafsira. Allahumma harim sya'ri wa bashari 'ala an-nar. Wa dua cepil Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'una al-qawla fayat. Mumbasuku kata Allahumma tsabbit qadamaya 'ala siratal mustaqim yawma tuthabbitu fi aqdam ibadika. Suku kenca Allah malah tazillu qadamaya ala suratil binar yawma tazillu fi aqdamil munafiqin wal musyrikin. Selesai. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Eta bersih zahir batin anu kudu eta yakin virus corona ge pae. Amin. Ya rabbal ya rabbal ya anak urang pantar kieu kuat. Lamun kolot tegalak kita ngaji wassalam terjadi jaminan hirup di lembur kuadu bisa maca kulat lamun kolot tegalak pan HP main FF Mobile Legends Kapten Oleng lejak bapak mau main HP dia main aja tadi ya main Mobile Legends kayo cokot bapak main ore-orayan HP pada gede benar tak? Bu hei kotak jariah masjid kosong air duit di kantong 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000 meninggalkan soalnya wah ya tadi mana orang ini 2.000 keluar tapi lamun HP kosong ngesian pulsa paket 2.000 menang tante nyambung kamu lamun sabulan ngesi paket 5.000 10 kali berarti 50.000 tapi kamu masih mah kamu sholat jangan pernah orang tiap bulan 50.000 makan lagi ceng 2.000 bohong jadi tengah bulan mondok jadi HP anak-anaknya juta terkebiayaan jadi pesantren bohong jadi anak-anak HP nanti Android ini selfie selfie kita lalu nanti mangkin alam ya baju kita tak baju letan yang eler dia lain gelis kos nu setruk yang diurut ini anu kia lain lain dikira kan kok ceng maaf sih mak kayak ini orang dikira dia kenapa pokoknya yang isuk nyaya ceng dikira lah geus teu boga ada buka kolot pohon. Pomo Tangerang eta kolot dibujangkeun. Pabrik ke pabrik. Salakina di pabrik, pamajikanna di pabrik, anakna nu ngasuh mah kolotna. Nini ngasuh incuk, ceulik kurang dengi, laju inceuna ngomongna peok. Keur diae sama kolot hayang turun kumaha ngomongna? Maya culun. Ikan sedang dijulur-julur kunci. Begitu turun dihandap kayak tukang buah dingin, di tukang buah dingin ayam melon, ayat menyon. Malah mah kolotna mempoin juna curi. Tanya, kunaon dia curi? Ayam itu korma. Doang kumaha korma? Doang gitu deh. Kawarung mah kolotna. Coba tak korma 2 bungkus. Cak tukang warung, wah ieu mah hasem, dihaneukeun ku aing. Sampai gare berak. Kieu kayak kieu. Wah tuh kurung buntut tuna cuma. Kecak mah kolotna nyaho bae ka nu ngeunah mah dia. Itu di Tangerang.
Injuna cerik deui nu babaturanna meureun nginum eta teh energen. Makul tak kurang dengek. Kunaon cerik teh yang energen? Atuh ka warung meuli detergen. Diseduh detergen dibikeun teh injuna ngabusah. Geus macem-macem. Dagerang mah kitu. Ieu kolot teh dibujangkeun kolot. Geus teu boga adab, teu boga tata krama, masyaallah. Geus teu boga sopan santun. Kuduna mah kolot dimulai dimuliakeun, nu aya muliakeun, nu tos maot kurang muliakeun dengan cara-cara nu geus diatur. Tapi lantaran meureun tadi teh ya, rendahna nilai agama di dada hiji manusia sehingga teu bisa ngamuliakeun ka sosok nu kuduna dimuliakeun. Kadang-kadang takabur, kadang-kadang sombong. Saha bae jelemana nu boga duit boga dunia eueuh agama sombong takabur zakat moal laek sedekah ge moal laek dasar agama turun di mobil naik mobil Mercy lantaran sombong eta tukang sayur teh tukang kangkung kaya kangkung berarti teh ya make suku Bandurang disunahkan takabur kalau takabur teh kan sedekah. Bereuni tukang sayurna pernah ngaji. Kang ibarat itu teh kangkung ya, cak eta teh jeung para marmut aing mah jeung lima. Eta cak tukang kangkung 5.000 Bang kabeh itu kan. Kitu guruna tak kitu tah. Jelema nu takabur ka Allah, ku Allah ditakaburan deui ku azabna. Diberi hirup ku Allah, diberi nafas ku Allah, tapi ayat adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pugu kakak bisa maju dina Allah tanaga kunaon takabur kedek sujud ka Allah. Tunggu si Allah eta lamun nu tara salat sakaratna bakal hese. Mun jai laut dikumpulkeun dasupun katikor jalma nu sakarat anu sakaratna kahausan maroa moal leungit rasa hausna disiksa ku Allah dengan ketakaburannya. Allah lebih menunjukkan takabur karena Allah al-mutakabbir. Jajal jalma teu salat sakaratna disiksa ku Gusti Allah. Asup ka kuburan nu teu salat dipencet poe kuburan jalma nu teu salat mah walaupun manehna pegawai PLN cak Allah teh emang caang nu dia nu lain ai di dunia ku yang diberi lampu lewat salat dia teh nyokot cacaang atuh ku ari poe krasakeun ku dia dek ka mana urang liar cacaang mun geus di jero kuburan. Gelapnya hati membuat kita galau, seperti tidak ada jawaban dari orang yang kita cintai. Ya Allah, pangatnya makan mantep ya, buat ngobrol. Yo neng, salamun alaikum mukibin kastaki. Ungkapan kita sama-sama kita pahami oleh aku dan oleh kamu. Seperti lafaz istaqim, hati gua akan tulus dan lurus kepadamu. Saiki pun ada yang lurus-lurus hanya untuk menusuk kamu. Hai, caang hati itu pengantin, ngenah, iskapang. Neng, caca lagi. Wah baru bisnya ini au biaksaro. Menang khobar 2 tilu. Aku ingin menjadi khobar tunggal. Tak salah kita. Nah, walaupun sifat kadang-kadang berubah, tapi sifat dalam hatiku sabitun selalu tetap untuk kamu. Wih, budak molohok. Tenang ceng, kayak ngerti pada waktunya. Kita menurut itu perlu dipelajari itu mah. Mun hayang nyong uyah cocol bae, mun hayang nyong ngeunah nikah kawin. Masalah. Kuburan caang sebab kerindutnya nyari caang. Tuh, anak dibaraban tina duit anu halal, nyen caang ka anak, nyen caang ka kolot. Tapi lamun dibaraban duit tina duit anu haram, ya nyen poek.
bahkan udah pondoknya rata-rata anak jelema leutik petani. Bapak ngiriman ka kobong teh nya 5 liter dangdeur saparo. Bener teh? Mana anu ngiriman kolot ka kobong hamburger Kentucky eueuh. Dangdeur. Jadi bah pani eueuhna hari teu amat nang bulan kamari dia. Pani bah jaroe amat lu bagus dijual. Eta kolot ngiriman anak huwi kulanas. Ngiriman beas geus pinuku toko tapi lantaran nang halal caang ke anakna cerdas hatena katimu ngajina diberi putuh ke Allah manfaat ilmuna caang bagi dirina kolot ngalamun maut boga anak nu itu yakin bakal caang kuburanana amin ya rabbal alamin. Atuh doang urang ka guru kadang-kadang eta merek sesa. Waalaikumsalam. Mama sehat, alhamdulillah. Mau nanya temannya, yuk buku mah bicara malah kacang. Coba lari ya, pasti buka. Pani kacang emang para nenek, kacang emang kacang panjang. Pani para nenek, aku panjangnya merubah garut baragus harus dijual tuh habis ceramah. Dia macam atuh ama yang ngasan ya, doakan deh ceramah, doakan gua ama cina supaya ke bulan harap kacang dia para nenek kabeh. Mual gitu guru maka cacaan eta anu kurang kuari hadirin keur disiar jeung nyangan di alam barzah. Oleh karenanya pemikiran para santri itu pemikiran alam akhirat, masa depan yang nyata. Ayeuna budak gelar masa depan yang belum nyata. Loba sarjana dengan harapan saya masuk kuliah jurusan ekonomi, nanti saya akan jadi ahli ekonomi. Kenyataanna henteu. Saya kuliah masuk jurusan ilmu politik, gelarna SIP sarjana ilmu politik, tujuannya hayang jadi orang yang ahli dalam bidang politik. Kenyataannya terjadi semu, tapi lamun belajar agama, belajar ngaji, belajar ibadah, nyata dipraktekkan ibadahnya bagus jeung masa depan akhirat, maka beruntunglah ketika seseorang memiliki anak nudaik masantren. Alhamdulillah. Kupluk pecina, goreng pakaianana, tapi bakal caang kuburan kolot buat anak, walaupun tuh bukan gelar. Lamun anak baru gelar misal, tapi itu bisa ibadah, mau caang kuburan kolot ku anak anu bukan gelar hukum, gelar nang beres, SH sarjana hukum, SE sarjana ekonomi, SIP sarjana ilmu politik, SOS pembersih lantai. Ai giliran sholat teu nyaho rukun. Ai giliran maca Quran tebelul, ai giliran ditanya mana niat waktu tarus takyin teu nyaho, ai giliran ditanya rukun salat sabaraha apal, ulah bangga ku gelar sebab anak boga gelar tapi teu bisa ibadah ka Allah, moal jadi caang ka urang-urang kolot-kolotna. Kudu bangga boga anak jadi santri, kudu bangga boga anak daek ngaji, kudu bangga boga anak daek digobong, kudu bangga boga anak daek ngapal abil, kudu bangga boga anak daek ngaji kitab, kudu semangat ngamodelan anak tawakal ka Allah, yakin ke Allah, yakin tina kadaharan halal hasil usaha halal bakal lahir muncul anak-anak anu saroleh saroleha. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Oh ini pengantin dua-dua nagi insyaallah natijahna bakal sarohe jamu qadimah sugro jeung kubro lagi sohe ti dua jihad ibuna sinarang ramana besana tinunggul insyaallah tinggal urang nu hadir mudah-mudahan urang barokah kabarokahan ku keluarga besar Al Hidayah amin. Mudah-mudahan urang barokah kabarokahan ku keluarga nunggul di Cipanas Ciganjur amin, serta mudah-mudahan urang barokah kabarokahan ku panganten amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, sakitun kabihatur pilih takur tutur dari paham kalam yang dihapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. وحسن أولئك رفيقا وذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صلى الله وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.